Naon yang pak tulungan tutuang putra yang ku naon yang setan anak ai wa Semar wa juragan setiaki tulungan pun anak kuna buat kuna siap kuna nopo tai teh modo teh setan batur perang siang ising goblok sia setiaki naon tulungan tu sejabot udah bot siapa yang ngisi goblok siapa tines ku aing sia urang aja dihakan ku aing sok tapi kemana aja aing lamun rek ngakan aing tai akan leuyeu soalna ieu mah geus asak geuleuteuh kana beureum beungeut tu aing tuh beungeut ka jurang kitu anjing sia teh mani bae purianeunana sia teh bener mana setia kita gelar Paula tega pati dinuluk gak jangan hinyaho sok hayang nyaho jeng yep ya aduh kadia sya kapir kasyah sya mana sya Yahudi kurang ajar sya sitara mani sitara udunan ayo udunan sya etik sya teh tapi beda-beda tinggal barang hakan pengalubannya kurang ajar si teh bangsat ayo datang paneri ayo menang tipi sajik tapi beda-beda tinggal sia kelakuan gitu teh kurang ajar sia dor sia emang naik ngerek sian ku sia yo ajik wanian oi wanian sia ajik ke hel mana oi celi nang ngucur ajik kerek perang-perang tadi mencocokkan cerita atuh udah gelo hei jik tua-tua ya goblong cerita gus budu aing didinya ulah macem-macem ya ke jelema iya nah iya jelema teh keur nguriling dengan taning anya cerang dengan lawan can nyaho digetih sorangan coba antasirahna dagor kulingis kuat modar tong di bejaan tapi nabi nateng awas alah es alah ajeng siate engko make kopiah tapi jahil kaciri sama make kopiah tapi can pernah ke Arab ajeng kami nabi nateng siate wah jeng iya masih goblok ya naon asya resep asya jing asya wadah naon naon wadah naon tonga jawab saya tonga jawab naon ku aing ditoras saya wadah pasti ya cik wadah aing naon maneh wadah anak poe Senin lain rebo wajar aja beda dua poe tersa minggu aja kurang ajar sya aduh aduh Aisyah sa kampung sia teu geuleuhan ka sia. Teu wah lamun aya di kampung aing disortir sia teh anjing. Ku aing diayak sia teh pangayakan sia teh anjing. Kabina-bina teuing sia teh. Aduh ye beungeut. Beungeut sia jeung jahe menang mekprek ya ampun. Ulin ka imah. Rek naon diparut beungeut teh ku aing anjing. Aisyah goblok ka aing teh. Si cangcut ngamuk euy. Cangcut. Ayo mana resep mau mobilan mobilan nanti na jeruk nih resep dulu nanya ke ini aji oh terus ya ikhma ngana lagi nanya
Sok syah urang bitu tama jeung aing. Nepi ka mana pangarti maneh? Dor sieu iya. Urang gelut di sisi Malahayu. Dek naon? Sia acan gelut urang usia bula di dinya. Balo-balo balauk anu eleh bikin lauk ka aing. Sok iya beres. Cita-cita keur leutik sia jadi naon? Hayang jadi dokter hewan. Anjir. Jadi dokter hewan? Heeh. Hewan naon? Hewan, dokter hewan. Nah, apa mana cik lamun suara ucing kumaha? Meow. Anjing nyahoan si goblok teh euy. Bener ahlina mah euy. Lamun suara anjing. Meh. Goblok anjir apa halun? Bisaan sia. Ari sora cacing. Eta teh sora cacing? Heeh. Edan anjing sia euy. Sanggaha apa? Cing aya nanyakeun sia lamun bener-bener sia berilmu. Naon? Aya gelas. Tuluy kosong eta gelas teh. Tuluy. Disian cai panas. Tuluy. Tuluy dihapuskeun gula nu bodas tuluy porolukan we anu hideung dikocekeun naon cing cing kopi acing Aisyah maripat di lemah aja di aing mah geus kapangi teh euy edan ilmu tingkat 3 teh nu kieu ye tingkat tinggi kalau ini tingkat 3 goblok kita wah masalah ilmu mah aing rumah saeleh tapi masalah gelut teh aing maneh ulah gelut teh sajaha. Lamun mana gelut jeung batur berarti siap mengkhianati percintaan urang dua. Tungguan ku aja nyaho. Ajar mana Setiaki? Aing Setiaki di Poldaran maju wet. Anjir. Nepi ka teuas ka jelema ye. Kurang ajar. Allah. Allahu Akbar. Subhanallah. Hei. Edan. Wes apa la la la. Alah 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 hoye what the fuck what the fuck lupa tan hai bawa syaing yang ku naon aja si ajang ayah anak pot kurang pot pot alah siap pot kurang pot ayah siap cilaka ayah kunaon a anjir goblok sugan teh sia teh diberik musuh koplok rek modal sia teh aduh aing ana sulumpatan naon jang pak tulungan tutuang putra jang kunaon jang setan anak aing
Wa Semar, wa. Juragan Setiaki tulungan pun anak. Kuna bot. Kuna siap kuna. Nopo tai teh. Modo teh. Setan batur perang sang ising. Goblok sia. Setiaki raun. Tulungan tu siap bot. Udah bot. Siapa yang ngisi? Goblok siapa?